Mangga posisinya diatur, rada panjang mohon di payun. Iya. Sakali di Wilujeng Sumping, apabila keluarga besar calon pengantin pamegat menawi seta can hidup lebat karena acara orang bagiakeun ku upacara adat pangbage insyaallah sim kuring ti cahaya nada dina dangat ayeuna kapancen tugas baris ngabagiakeun sumpingna calon pengantin pamegat. Supaya senyangkolo kana waktu semangga urang kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali deh kirang kompak ngajawabna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nu ngajawab salam didoakeun sing seueur rezekina amin. Sampurasun panuhun langkung ti payun sim kuring sejamupu Mubula kuning karuhu nyuk-nyuk galur anu kapungkur bapai lacak anu baheula. Ciciptaning parsi budaya pusaka adat para pujangga nu dirumat ku basa jeung sastra. Kiwari upacara adat pangbage ngabagiakeun sumpingna calon panganten pamegat al-ahabab baris dikawitan. Kalian niwu kalimah bismillahirrahmanirrahim upacara pangbage sineja dikawitan. Wisata candi kawitan orang ngerajahan heula malah mandar aya dina kalancaran amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Sampun kanu maha agung kanu kagungan kun payahun jeleg jeleg pral gumelar sakawa asana di langit pating kalecit di bumi pating kulisi kumerit di alam lahir. Bari puji syukur ka Gusti kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah. Bari puji syukur ka Gusti kecapna alhamdulillah. Alhamdulillah. Raja doa raja maring bari Allah dina ati anu wening dina rasa nu rumasa dina iman dina Islam kita benda Quranul Karim nu agung Allahu Akbar Allahu Akbar. Sampun wah hapunten manawi tamu saha rupaos wa leleda sakedap antosan heula wa undut kasalira sejak ngembarkeun bewara kasakumna balar ya sampun wah ngebarkeun sumping tuh atra ngalut ngalapri dergeuning geura ramekeun bramiang geura papakeun bur payung geura bukakeun bur payung geura bukakeun bur payung geura
jatining wayang benjaladra lumampa anu disebat perwira satria kembang nabasa wajib dipuja dipuja satria adalah rasa benteng bebenteng negara teka ngapa tilali jiwa bahasa ning gagah kancana guru sewu gajah mata perwira bagianana guru sewu gajah mata perwira bagianana sumpah no jadi perwira kurulat dihina diguna siksa perwira pasti bumela satria kembang bahasa wajib dipuji dipuja bagja teman alhamdulillah bagja teman dina danget ayeuna mohon tiasa nyaksenan sareng neng bade ditikahkeun gitu nya urang sami-sami ngadoa mudah-mudahan dipasihan kalancaran amin saparantosna akan nikah urang doakeun mudah-mudahan tiasa ngabungun rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah gitu Pak Haji amin keheula Bapak Ibu ari aki kadieu teh sareng si Abu ayeuna ningali si Abu ka mananya si Abu nya keheula urang telepon heula si Abu nanya ayeuna mah canggih ngageruhan ge kudu diteleponnya keheula 085 234 ka bapak aduh can aya jeruk coklat halo Bebeb halo tah suara nama ayah Bebeb di mana di kau aku di sini Akang atau saketnya aya di tukang aya urang sauran Bebeb tah suara nama aya di tukang Bebeb sini Beb oh hey ala Bebeb dari mana saja Bebeb balik ke mana Beb aduh rada sombong sing luar negeri gaya nikah wong rambutnya ana warnane kabule beneran padahal dadak semiran kuarti sombong pisan aduh eta saha Bebeb saha lah ulah dipaksa Bebeb sejalan-jalan nganggone bahasa Taiwan
bebek dari mana saja. Pan urang teh geus janjian ngabagiakeun calon panganten pameukeut. Kumaha ieu teh nya beb? Alhamdulillah. Alhamdulillah terus dibagiakeun atos. Acan. Sok bagiakeun calon panganten pameukeut. Anu hajatna saha? Anu hajatna teh Bapak Pak Haji Nur. Oh si Nur. Ulah si eta teh sok banyak Bapak Haji Nur. Bapak Haji Nur. Sok bagiakeun. Sawer atuh. Sok bagiakeun heula sugan meunang. Wilujeng sumping Bapak Haji, Bu Haji, alhamdulillah. Aduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh. Eta si Ambu. Mani keukeuhnya. Menang. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sok sakali deh. Itu keur ngodok. Teu mawa duit. Maunya Bapak aja teu mawa duit, Bapak besan. Teu mawa duit. Sok sakali deui. Aduh, alhamdulillah bahagia pisan mohon. Kunaon ATM na teh dicandak. Aduh, ieu kalah pundung Ibu. Aduh, geus bebe ayo. Alhamdulillah ieu teh si Ambu teh bojo akinya jago nyanyi. Wios nyanyi Ibu. Ya udah tuh, sok supaya senyang kalau ngalokos aki hoyong pakaulander. Lain-lain daun awi lencah berem di bageran. Lain-lain bagja diri pajak bagja dengan di baturan. Sulit-sulit mimis bedil lepas matan kuda lumpat awak wawujeng nu lemut awak lemah juragan Wilujeng
deg randeg dipangadeg malati ligarna ti tawis kanya kadeudeung tinu janten sepuhna calon panganten istri sumangga urang kalungkeun. Anaking jemat awaki nulami dianti-anti kalungkeun mangleka deudeuh siloka tali ning ati nulami mangkakna rasa nyambuang nalelembutan hidup nu jadi harapan. Kau konuri anta iksiru agui anta misbahu suduri abda'u bismillahirrahim abda'u bismillahirrahim sultan ala rasuli wa ala alihi wasofi abda'u bismillahirrahim abda'u bismillahirrahim sultan ala rasuli wa ala alihi wasofi. Iya haturan wilujeng sumping ke rombongan calon panganten pameget bangga di haturan dalangi di tempat anu parantos disayongikeun mohon menawi akad pernikahan bade dilaksanakan di lebat gitu nya janten pangantena dicandang kalabat langsung Datangna manjang aletan gaya baki sinang lingan haturanan pinilihan haturan salira angkan. iya sakali deh